Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Kama qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna iddatash shuhuri indallah 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim. Al-ayah Quran surah At-Taubah ayat ke-36. Puji wa syukur urang sami-sami haturkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh ngabring mangabring. Ngan wajahna wajah lama sadayana itu. Aya pamun direret teh. Sidik-sidik geus kuring ka sabuki angel teh pamun ya. Alhamdulillah ibu-ibu nu biasa tepang sanaos kondisi heupeung soanteun kantun sesa naon cenah ustaz terus dakwah sanes terus piknik gitu apal kemana-mana yang follower gitu kira-kira saudara hadirkan tapi insyaallah moal ngirangan hikmah moal ngirangan semangat oge moal ngirangan nafas urang sadayana kanggo tetep pengen najarkeun rujian di tiap ahad pagi. Para ikhwati iman batur muban pangawasan dina raraga tahun baru hijriah lajeng deui pangawasan dina raraga Agustusan salastos kalangkung dina raraga Tasu'a Asyura dan sebagainya. Ya mudah-mudahan husnul kan itu mah. Kalau di iyu ada sarau gitu. Sarau Pak. Alhamdulillah sudah lepas saja deh. Tahu itu teman. Upami hal-hal nu kaitan sareng bulan Hijriah. Dirayakeun disebut bulan Hijriah mah tiap tahun bakal ganti. Nu teu pernah ganti teh hiji waktos mental sareng karakter oge tabiat urang teu biasa mengacu ke arah yang jauh lebih baik. Di satu sisi keadaan negara, gawitan pertahanan, keamanan, ekonomi, urusan agama, politik, sosial dan sebagainya ada dalam sebuah batas titik nadir yang sudah mencapai puncaknya. Tapi di satu sisi, di sisi yang lain kurang tinggal kondisi umat Islam yang tidak bisa hidup di dalam perbedaan dan tidak mampu untuk kompak. Sementara sifat kekompakan adalah jalan utama untuk membangun sebuah kekuatan dari awal. Padahal teh pasya mati baheula ge geus bosen. Taya nama kantunnya hijikeun satu visi, satu misi, satu kepala, satu langkah untuk mengacu satu tujuan yang sama. Sababaraha waktu kapengker kirang langkung satahunan di Mekah al-Mukarramah sing kuring tepang sareng Imam Besar Muhammad Al-Habib Muhammad Rizik Syihab tepang sareng Habib Rizik di Bumina. Saudara ini dari mana? Dari Bogor. Saudara dari mana? Dari Lombok. Saudara dari mana? Saya dari Papua. Pas kasih beri saudara dari mana? Saya Kabupaten Bandung. Tuh kali langsung. Saudara aja alhamdulillah. Kabupaten Bandung itu adalah Islam terkuat di Indonesia. Reus simbolike. Saudara dari EPI, seri simbolike. Saudara Ahlus Sunnah wal Jamaah di simbolike. Semua Islam yang ada di Indonesia adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah kecuali bajingan-bajingan Syiah. Seri aja dah. Ini agak beda. Ini anak EPI. Itu bukan saya pemuda Persatuan Islam. Makin colok aja nanti.
dari pemuda persatuan Islam. Luar biasa. Insya Allah kita dalam satu langkah, kita dalam satu barisan untuk melawan musuh yang sama soalnya dengan tujuan yang sama. Ngemplong si kuring teh, ngopi ciga kita aja. Mungkin ada sedikit perbedaan paham yang kadang memunculkan pertengkaran yang itu merupakan dinamika dalam urusan fikih. Tapi insya Allah dalam satu akidah kita akan berjalan bersama. Yang penting kita menang dulu, sudah menang nanti kita bertengkar lagi. Dia jadi beri teh satu ju. Jadi ini nama tugas kurang teh kurang hiji simpen urusan fikih nu alit berjalan masing-masing satu titik akidah, satu titik tujuan jihad. Kayak geus menang kurang pasnya gitu. Tahu boleh bagaimana? Melakukan bulan Hijriah, tahun Hijriah anu enggal. Lebat kamu haram ageng 10. Ieu teh sing goreng disebut bulan dina tahun Hijriah teu benten tina tahun Masehi. Ari sasi-sasi dina tahun Hijriah aya teh namina ti Rasulullah. Sanes. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, eta teh Rasulullah sanes. Ayo Rasulullah teh lahir dina tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Jadi Rasulullah lahir nami bulan apa tuh saya? Rasulullah teh lahir kaping 12 Rabiul Awal. Rabiul Awal itu betul saya. Harusnya disebut bulan-bulan itu bukan lahir dibuat oleh Rasulullah sanes. Dikapungkur nami dan tetes saya. Si hari kali kurang dikorekan, ku Allah terus dibahas kalayan ayat anu gamblang. Di surah At-Taubah ayat ke-20 genep. Dawuhan Allah ta inna iddatas syuhur saestuna jumlah bilangan bulan. Indallah di sisi Allah teh 12 syahran. Jumlahna 12 bulan dina satahun. Di mana fi kitabillah dina kitab Allah Al-Qur'an. Tiraha ayatna teh yauma khalaqas samawati wal ardi ngawit diadegkeun langit sareng bumi. Jadi ngawitan diadegkeun langit sareng bumi, nami-nami bulan eta teh tos aya. Haram, Safar, tos aya. Namun Allah dikhususkeun di antawis 12 bulan tina jumlah satahun teh minha arba'atun hurum. Minha arba'atul hurum teh antawis jumlah 12 bulan dina satahun teh aya 4 bulan haram. Naon bulan haram teh 4 teh? Maksudna bulan haram teh naon? Aya larangan-larangan tertentu kalebet larangan perang. Jadi dalam 4 bulan haram eta mah Rasulullah ge beri gencatan senjata. Tara perang. Nah, dilarang Allah minha arba'atul hurum. Maksud 4 bulan haram teh 4 bulan terhormat. Sanes hartosna perang perbuatan terhormat sanes. Tapi aya aturan anu jelas bahwa pada 4 bulan itu tidak boleh melakukan perang. Ia minha arba'atul hurum. Jadi haram teh hartosna terhormat. Masjidil Haram, masjid terhormat. Terhormat tina naon la fusuqa wala jidala wala rafatha. Surah Allah telah fusuqa di Masjidil Haram itu menang fasik. Lalu fasik diberi peringatan secara langsung. Ge cimuri di Masjidil Haram. Ulu nyamperkeun. Aya jauh badan. Hidung pada hidung teh hidung rok yang hidung metalik. Yang bisa rambut hidung bawaan atau yang hidung kayak hidung ngedok siap kita kayak hidung metalik herang hidung metalik gek digiring tos ibah tos segala disemitan angkat ke Masjidil Haram nagong cetak Ka'bah kunjung ke hidung gek digiring ulang pasti kesangna teh pun tentang si kesangna teh bau botan ya bau sarden sing ngalamin mau itu tinggi sekali, gek pikiran batur. Ayah orang Indonesia jual lihat kesini, kamu bau sekali, bau sekali. Cacat seperti disebut bau sekali, kamu tidak ada. Oh berarti timbul nanti gitu.
Ayo oke kan wae sih mah kerbu juga sih beuring ieu. Ke masjid di kayu sebenarnya tidak kayak jayal lo biasa di mana gitu. Kalau itu jayal itu jadi kerja ngaji wae sayang sendiri kan. Ret gitu. Baik karena ada kayu itu juga dikit sisi pun ada tolong dong ke tukang gam. Terus kan gak usah kau beli akhirnya ada di situ di Masjid Nabawi di Masjidil Haram lalu orang yang kagorengan mau kagorengan hati wae dibalas sama usah kau beli dalilna meueuh kan kejadian anak aya. Dalilna teu aya dina Quran dina hadis aya kan kejadian anak aya. Matak dilarang lafuz suqa wala jidala wala rafasat lafuz suqa teu beunang aya kapasikan wala jidala teu beunang pasea. Pokoknya di pasea teh loba. Wala rofas teu meunang jorang. Tekengeng anu mengarah terhadap urusan syahwat. Teh dina urusan haji wala rofasa fil haji. Hartosna dalam sebuah ruang lingkup Masjidil Haram ieu teh terhormat masjid. Haram teh hartosna terhormat. Babi haram, babi terhormat sanes. Kayak babi liwat yeuh. Babi haram teh maksudna urang jelema terhormat beragama teu layak ngadahar makhluk siga babi. Min arba'atul hurum di antara jumlah 12 bulan eta teh aya 4 bulan haram. Naon wae bulan haram teh di antawisna ayeuna Muharram, Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Cek urang mah Muharram, Rajab, naon ieu? Wah, sanes hafid. Ya, hafid rayaku. Jadi gimana? Bulan itu. Ibu cerita bulan Islam ini saya sih naon hafid. Sakit karena aduh hayam hafid jeung asal biasa. Jadi apa? Jadi Muharram, Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Kamari geus kalangkung 2 bulan haram. Nyambung aya kana Muharram bulan haram lebet kana Safar. Berani. Tak keyakinan kita jumlah 12 bulan ieu teh teu leupas tina keyakinan saperti naon kejadian dina sasi-sasi nu aya dina taun Masehi. Malahan urang sebagai urang Islam masih keneh apal kana taun Masehi nu meunang batur tibatan karena bulan Islam anu aya dina Al-Qur'an. Jelas-jelas bulan serangan eta. Sok Masehi ibu-ibu apa gerak? Januari, Februari, Maret, April, kunaon apa? Hiji urusan gajian, kedua urusan cicilan. 5 Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Oh, bulan Islam. Muharram. Udah sapa. Kita lihat lain. Oke. Itu tadi ya. Tengah yang tinggi dua. Ayat kaitan dengan kepercayaan jelas. Ayat Masehi kaitan dengan kepercayaan jelas. Ustaz ya mulai bulan kurang, tapi tidak apa di mana nanti. Sing ore tulis bat Masehi, jadi canak nami bulan teh asalna tina nami dewa. Januari tina dewa Janus. Ari Janus teh dewa beungeutna 2. Di payun aya beungeut, di tukang aya beungeut. Disebutna Janus teh dina bahasa Yunani hartosna panto. Ninggalkeun 2018 lebet ka 2020, ninggalkeun 2020 lebet ka 2002 hiji. Jadi panto mah ti luar ka jero, ti jero ka luar. Pamukana ku bulan pertama disebutna Januari tina nami dewa Janus. Jadi tonggoro nami bulan jelema wae beungeutna aya nu 2 teh. Itu tempo usum ieu milu ka dieu usum kitu milu ka dieu. Nu kadua
Februari dicanak tiranami dewa Pebrus. Dua artos na Pebrus teh. Tukatilu bulan Maret dicanak tiranami dewa Mars, dewa perang. Jadi Maret berperang lah. Dewa kemenangan perang. Nuka opat bulan April tiranami Dewi Aprilia, Dewi bunga kemar. Nusalajengna bulan Mei dicatat tiranami Dewi Maya, Dewi kesuburan. Juni tina dewa Juno, Juli tina Julius, Agustus, September hartos kesalapan, Oktober 10, November 11, dalam bahasa Latin, bahasa Yunani, Desember 12. Tapi kan hiji waktu mau bakat fanatik pohon karena bulan sorangan. Budak kita ketika tinggalan ku ngaran bulan lahir. Kalau aja kayak yang keyakinan serius. Lagi sebagian ku sebab teu apa nami eta teh bulan eta teh tina naon. Budak teh dinamian ku bulan lahir. Lahir Januari, Februari, neng Febri. Pas Maret hese, Maret. Maret naon itu. Bapak-bapak yang ceritakan segala pengalaman ya soalnya jika saya bumi. April dan April, Mei dan Mei, Juni dan Juni, Juli dan Juli, Agustus cek Agus, September dan Septi, Oktober cek Okto. Ayah Okto versi baru. November neng Novi, Desember neng Desi. Kocok usah ditegenaheun. Lamun bulan Islam dong, si Muharram eta teh cek kapan itu. Malahan disebut bulan Islam wae dikaitkan sareng urusan teu aya hubunganna. Diulang aya kata lah, Sapar bulan Sampar. Bulan Sapar mau ulah kawin sudah sabab eta teh kawin anjing. Tapi ka bulan Sapar mah seueur anjing tataros kalebe. Duh ieu. Anu sepi teh bulan Sapar teh hiji ustad, 2 lebih, 3 tukang rias, 4 artis dangdut. Eueuh kawin. Nah, ayeuna sering keyakinan lamun bulan Sapar kawin anjing. Nah, ini pernah dipapas secara kepribadian bangsa Indonesia. Lamun keyakinan siga kitu, tos parah. Keur urang teh masyarakat bawah, bararodo, loba di bobodo, kudu pinter bari otak leuwih ti bobodo gitu. Sok tinggal kuring posting kamari anyar keneh tuh kaya kitu teh dia kumaha. Pinter di urang mah tuh. Pertalit meser ibu-ibu karena jerigen dijual di Pertamini teh jangan. Pertamini meser pertalit 8.000 dijual 10.000. Boleh bati 1.000 itu mana hebat barang akhirnya tina 4.000 perak dijual 8.000 rugi 11 triliun antum warasna palebah mana. Ayeuna mau kurang koyak di kumaha ada persekusi, ada membicarakan ustaz dan ulama, ada menteror para habaib, membiarkan orang-orang tidak bisa pulang sebagai tokoh pergerakan dikurung habis-habisan. Tapi bukan jihad namanya kalau tidak seperti itu. Maka bulan Hijriah ini adalah bulan Muharram sebagai bulan awal. Tapi saudara-saudara harus ingat bahwa bulan kedua adalah bulan Safar atau bulan Sofar yang dimana di sana dibenangkan untuk berperang habis-habisan bagi umat Islam. Ayo na Muharram cari-cari kena ini ada sekedar naon bukan cari-cari. Muharram teh bulan haram, hartosna haram perang. Sadayana lalaki aya di Madinah teh ngarumpul. Lebet karena bulan Sofar, karena bulan Safar cik urang mah perang terus lewat bulan haram. Bulan kedua bulan Safar
sadayana lalaki dikeprak ku Rasulullah teh bring urang kapang perangan tapi ka di Madinah teh sopar teh hartosna kosong soprun teh soparun kira soprun hartosna kosong upami sopna di kasroh jadi siprun hartosna nol upami dijamakeun sopro jadi koneng tasofar teh hartosna bulan kosong kosong naon kosong lalaki sama lalaki sadayana ku Rasulullah diajak ka perangan mata di Madinah teu aya nu nikah da pangantena milu perang ari di urang jadi teu meunang kawin dikaitkeun jeung kawin anjing mah apalan bulan da teu boga kalender sok rupa-rupa. Tapi zaman kapungkur keneh nalika diciptakeun langit sareng bumi. Maka bulan-bulan hijriah disusun minha arba'atun hurum. Kira 4 bulan eta teh diantawis 12 bulan aya. Isna asyara syahran. Aya 12 bulan dina sataun, 4 bulan haram diatur ku aturan agama, tapi ka urusan-urusan nu kaitan sareng hitungan bulan wae diatur ku agama. Naon atuh teu diatur ku agama dina Islam. Maka disebut ajaran Islam itu ajaran yang sumuli, ajaran yang universal, tak elu kaliwat, segala yang dilarang di Islam. Bareng orang suka air mana? Ayah. Kalau lagi punya air mana? Ayah. Kuai serang bersih ayah. Apa? Serius ayah. Naik karena motor ayah. Bismillahi majreha motor na maju aya aya doana motor maju subhanallah subhanallah wa ma kunna lahu muqrinin wa inna lana ila rabbina lamunqalibun cuali teh kalau tabrakan di payudun ibu-ibu biasa pansen ke kiri kalau ke kanan jebret mereka salah mereka ngambek pagi ini jebret saya celempuk sedikit manehna saya kiri dalam kanan tong ada cekal oh tuh dulu amung ulah kitu pan pamajikan urang awewe pan ini urang awewe adik urang mana awewe saya tong dicarikan bisa dicarikan mah dulu cek urang teh Allahu akbar Allahumma hawwin alaina safarana gitu Allahumma hawwin alaina safarana Gusti lindungi perjalanan abdi ti golongan ibu-ibu anu sen ka kiri. Tapi bukan ibu-ibu namanya kalau tidak begitu. Justru ibu-ibu mah karakternya diomongan Pak. Namun teu diomongan lain ibu-ibu. Maka suatu saat ketika mereka tidak paham terhadap keberadaan kita, maka kita harus paham terhadap ketidakpahaman mereka. Jadi orang perlu paham biar mereka itu paham gitu. Wajah lah. Nah ibu-ibu kalau batil nonton aja. Wah poin nanggung di Indonesia. Ayo, aku menangis dikit menangis. Rosak. Suara hati istri selalu diposisikan dalam sifat yang tertindas. Wanita ada dalam ketertindasan. Kamisa, salaki ngaliwat. Tak itu kalau laki makan yang mana? Batur manyan eta teh bobodoa dalin salakina eta teh. Nya main sinetron dibayar ongkoh acting urang gara-gara sinetron pas yakin salaki nu mayar di rumah tangga kucu cimata budak itu corokin kabehan lagi disangka apa di rumah tangga teh awewe teh tertindas tidak. Di waktu bapak bakal menakan lebih banyak sekarang laki-laki yang tertindas dibandingkan istri yang tertindas. Pedang lomba beda ayo makin ibu-ibu ya. Sok bapak resep musik pejati luhur atau resep musik di balong. Si ibu keheul iya gejeul ketika kasampak itu jadi 5 dicacat eta teh tertindasan dan penjajahan secara tidak langsung.
aku merdeka. Ayo na gorowokan 75 tahun merdeka. Lamun museup sieun keneh ku pamajikan. Goes sieun ku pamajikan, babedil sieun ku pamajikan. Rek naik kan itu tanyakan langit kana kros sieun ku pamajikan. Segala sieun ku pamajikan berarti can merdeka. Dijajah lepas dari penjajahan Belanda masuk ke dalam penjajahan kolonial wanita. Jadi segala di Islam diatur, naon itu diatur di Islam sadayana tuntas. Nu teu diatur teh kumaha carana keur ceramah miungan hese. Itu kok kalah panitia kakak jempol aja. Ayo teh, isi sok ayo protes tadi foto milik ayo gitu. Isi ayo sok protes Ustaz sok ayo dia harudung wae teh ayo disebut abaki kan mun tempo serap, tempo panas aya ieu. Maka hijrah itu setelah terjadi Futuh Mekah, maka sang Rasul telah hijrah ba'dal fathi, tidak ada hijrah setelah Futuh Mekah. Hati-hati aliran-aliran dan sempalan-sempalan yang baru yang mengatakan bahwa kita harus hijrah. Ayo tadi nih, ayo menuju merebak di mana? Yang urang teh ayo teh masih di ayat di periode Mekah harus hijrah ke periode Madinah. Lamun urang ayo sholat, maka urang itu mau diterima. Sabab di periode Mekah macam ada kewajiban sholat. Kakarek lamun urang geus maca syahadat, asup ka periode Madinah. Ieu teh kakarek salatna bakal diterima, maka urang wajib maca syahadat hareupeun iman. Ya aliran begitu. Aliran begitu lebih bahaya tibatan PLN. PLN bukan paling. Aliran begitu, wah merebak di mana? Karena kerutan barudak ora. Eta teh ngajarkeun supaya urang hijrah ti Mekah ka Madinah, kedah hijrah ti NKRI ka NPI. Bari lain asli, nah tak kawe 9 komandemen wilayah dipimpin ku Panji Gumilang alias Abu Toto anu aya di Indramayu anu ayeuna teu ngarintis ngadamel Mekah. Jadi di Indramayu teh nuju ngadamel pangparatan sumur jam-jam. Pangparatan teh ka Indramayu ka Pasangan Agaitun nuju ngadamel lahan dibuka rek ngadamel Ka'bah. Supaya umat Islam teh tengah hamur-hamur biaya dengan pesan kuota maka jadi kudu terbang tadi itu sudah ke Mekah ngajuan biaya kagede-gede meningge ikama ibadahna di Indramayu dan bumi lagi nu Gusti Allah sarua ngan hanya kal ayat Quran kudu diganti. Nah hanya diganti apa dina Quran ge walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Oke mau diganti walillahi 'alan nasi hijjul Indramayu man istata'a ilaihi sabila. Lain kata ba'dal fathi tidak ada kewajiban hijrah setelah Futuh Mekah. Maka hijrah nu salasna naon? Saur Rasulullah teh wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Yang disebut hijrah sebenarnya man hajara ma nahallahu anhu, orang-orang yang menjauhi apa yang dilarang oleh Allah. Ari hijrah teh naon? Tapi kalahir bulan Hijriah. Ari hijrah teh naon? Ari hijrah teh hartosna jauh. Nu kadua sedil. Nah, cerita didikana sedil. Sok tinggal kena kalimat hajar. La yahillu li muslimin. Ayat kalimat la yahillu li mu'minin an yahjura akhahu fauqa thalathi layalin. Teu halal pikeun muslim, teu halal pikeun mukmin an yahjura kira hijrah kalimatna. Kira hajar. An yahjura akhahu ngahijrah dulurna fauqa thalathi layalin leuwih ti 3 poe. Jadi terhalal pikeun muslim lamun an yahjuru akhahu ngajauhan satami kageuleuh ka dulurna sesama muslim di atas 3 hari. Batak lamun sedil tong saumur umur.
Saur ahli syair mah ahbib habibaka haulan mah. Pika cinta jalma-jalma nu aja dipika cinta teh sawajarna sabab hiji waktu mah anjeun bakal mika benci. Saat kita benci hiji jalma sawajarna sabab teu mustahil diterapkeun ku Allah hiji waktu anjeun bakal resep. Pernah teu pengalaman resep teh pisan ka jalma eta teh. Ayeuna malik jadi geuleuh pernah teu? Pernah salah? Salah ti? Pernah teu Pak, bapak asal nama setil teh. Ada ayeuna di bogoh pisan pernah teu? Pernah teu? Pernah balik sama HP we. Bisi musuh anu baheula. Kan biasa mah ngaranna sok diganti. Nya. Lamun segratna karena jadi awet biasanya. Bukan HP-na. Sok cobian. Lamun susi dia teh di padang jago bukan biasa. Bapak-bapak itu kelakuan itu jual kita ambil tunggu di dulu. Pun bocor dicanak sendiri gitu. Parah ada naon mau jadi sambut salilin apa. Nah ternyata menjadi tuh ini timpangku. Itu loh itu. Pun bocor separuh sunah ternyata menjadi kunci di sini cowok budak. Lamun di cowok budak rusak. Kumaha polana kita sok. Bedaan itu sendiri polana gitu. Dipastikan sih ayah yang ngok bikin ke pemajikan. Ayah WA sok tempuannya sok tempuannya gitu. Dibikin guys sebenarnya aja usah kau jadi pasien ke pojok panjang apa yang gini. Kalau kita anggi gini. Ayo layahin lil mukminin an yahjuru akhahu fawqa thalathi layalin bohrek jeung dulur bohrek jeung batur nasab tapi masih kena saagama atawa jeung batur sakasur teu halal lamun pasea leuwih ti jeung poe. Patakun ka 2 poe mah doelan ka bapak siku ku cici kan 2 poe. Geus 2 poe karek bel hemat. Ante urang teh memang gua cowok apapun gitu. Rek apaan? Tau yang di Wuhan gua wajikan ante geus 2 poe karek urang. Hijrah dirinya teh nikah geuleuh nikah benci ngajauhan. Gini ya kurang lamun pasea sareng jeung istri hiji saur agama ke saur Allah teh fa'iduhunna bil ma'ruf hiji papatahan si hade cek kurang hade cek agama sanajan goreng cek kewajiban hiji nu kadua teu beunang di papatahan saur Allah teh pamajikan anjeun wahjuruhunna fil madaji ya Rasulullah. Naon wahjuruhunna fil madaji teh hijrahan pamajikan teh jauhan fil madaji tina tempat sare maksudna pisah raya ngan ulah pisah imah. Lamun segan teh pan pisah segalana ge moal naon sanes pisah rayang tapi ulah pisah imah. Nah ngawarah ka pamajikan tinggal teu dina tempat sare tapi urang nu sok teu kuat teh dia. Lamun teu beunang keneh diwarah di jauhan dina tempat sare saur Allah teh wadribuhunna kebuh gue. Ulah dibagu kelalai. Pamajikan teu beunang keneh di papatahan teu beunang diwarah di jauhan wahjuruhunna di hijrahan. Eta hijrah teh. Di jauhan dina tempat sare maka wadribuhunna salaki boga kewenangan ngadeungeul ka istri. Oh Ustaz aya dalil kan dina TV jangan ngomong ngarejo aneh. Maka sahabat Umaros pakai pak dorobahunna ya Rasulullah kumaha cara abdi leungel ka istri abdi teh wahai Rasul ampun bojo kumaha saur Rasul teh teungel pamajikan anjeun asada dorban sing tarik teungeulna teh tapi ulah karasa. Bahasa Nabi atuh teungel pamajikan anjeun asada dorban ku teungeulan anu tarik tapi ulah karasa. Saur eta sahabat teh kumaha lamun ngaraoskeun nyeri kupun bojo saur Rasulullah teh anjeun dosa.
sabab kewajikan lain amanat di toha tapi amanat di Allah nu kena dipertanggungjawabkeun di akhirat. Itu kalimat hijrah gitu. Tapi hijrah nu paling utami sabadana ganti tahun kurang kena aya ganti mental. Kena aya ganti mental, kena aya ganti semangat, kena aya ganti karakter. Sanes mungkul ganti presiden, tapi kena ganti di segala hal. Pembangunan 2018 ganti presiden ya ganti judul nah kalahkan menjadi ganti presiden lagi dulu jadi menteri panjang oh dulu sahak waktu kerangkan Turki waktu usaha Turki itu udah batu begitu. Nah, setelah masuk bulan Hijriah, mumpung namanya tanggal 10 ayeuna dina sasi Muharram keneh ayeuna. Maka urang siapkeun mental dengan kemungkinan-kemungkinan yang besar akan terjadi di depan sana. Bahwa suatu saat ke depan nanti jihad itu tak hanya ngaji pada ahad pagi, jihad itu tak hanya memerangi hawa nafsu dan memerangi kemungkaran, tapi suatu saat dituntut dari mulai otak, tenaga, waktu, bahkan tetesan darah dan keringat dibutuhkan untuk perjuangan ini. Tapi perubahan ini tidak akan pernah terjadi kecuali ibu-ibu serta bapak-bapak merubah heula mental jadi pribadi. Lamun bapak masih kena gaduh mental penjajah, mentalnya tidak akan mampu bikin hijrah. Atau ibu-ibu gaduh mental masih kena ngokok ngajajah kasalaki sebagai sebuah komoditas jajahan. Sebab loba rempah-rempah di salaki. Tiap bulan rempah-rempah ngalir, tidak ngojek rempah-rempah ngalir, tidak bangunan rempah-rempah ngalir. Ibu teh dijajah batu. Si bapak ripu, ibu mah hayo memang janji tidak Bang Emok. Di sana ieu mah di sana kan aya ini disebut Bang Emok teh ibu pelanggan teh arah Emok ya. Teu bayar hiji panggung ku sararea ge aya. Aya eta teh. Kalau ngariwat tadi pencit ku sararea tuh mah gitu teh rusak ekonomi. Lamun masih kena resep gituan, atuh percuma. Tiap bulan, tiap tahun robah bulan Hijriah, tiap tahun aya kemerdekaan Republik Indonesia bebas dari penjajahan. Sementara orang membiasakan diri ada dalam keterjajahan. Corona tidak bisa jadi alasan untuk kelemahan mental. Corona tidak bisa jadi alasan untuk kelemahan ekonomi. Berusaha bangkit itu jauh lebih baik. Indonesia mah butuh tindakan, bukan hanya butuh ucapan dan celoteh. Sok ngawitan di ayeuna meungpeung bulan hijrah kene. Bulan atas ditangtoskeun ku Allah dina surah At-Taubah ayat 36. Satauna jelas dina 12 bulan, 4 bulan haram. Lalu jelas makna dina kalimat hijriah teh kedah aya hijrah mental dina tiap tahunna. Setiap tepung urang jeung bulan Muharram, maka siapkeun mental anu kuat bahwa ini adalah lahan perjuangan yang baru untuk setahun ke depan. Nabi bulan nama alam, Nabi bulan nama ayah. Tiap tahun dia bulan nama itu pernah robah. Dinten dina sabulan anggar sakit dinten. Tapi mental ke ayat perubahan, maka rugi jadi jelema teh. Kalau saja hari ini tidak lebih baik dari hari kemarin dan besok tidak lebih baik dari hari ini, maka jangan pernah berharap Indonesia akan menjadi baldatun thayyibatun walaupun kufur. Indonesia hanya akan berubah oleh orang-orang yang mampu berhijrah bukan hanya setiap tahun hijriah, tapi setiap hari menuju ke arah yang jauh lebih baik. Inna iddatas syuhur indallah 12 syahran. Saestuna hitungan bulan dina setahun teh 12 bulan di mana fi kitabillah tiiraha yauma khalaqas samawati wal ard digawitan ngadeg langit sareng bumi minha arba'atul hurum di antawis 12 bulan teh aya 4 bulan haram nu ayeuna nincak dina kaping 10 haram sisana 20 dinten deui lepas tina bulan haram maka aya kewajiban perang untuk umat Islam yang ada di wilayah medan pertempuran. Indonesia umat ibu jeung bapak urang antosan dan simpuling amanat kelantungan dia bimbang tidak sorak lu pangesaan. Jangan pernah jadi penonton sejarah, tapi jadilah pelaku sejarah. Perubahan sekecil apapun yang terjadi untuk bangsa ini akan bernilai untuk umat
bahkan akan menjadi wakaf sepanjang sejarah. Terus cekapnya kayak salah lagi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran Pak Ustaz menutos nyampaikan ilmuna mugia ilmuna janten ilmu bermanfaat ku jamaah sadayana biasa untuk saupun bidamu tapi dipraktekeun dina kehidupan. Amin ya rabbal alamin. Sakitu wae nu tiasa dirumikeun hapunten kana sadaya kalepatan nu hadir di diri sungkuri oge saya namanya tidak Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.